hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Hei parawan kudu eling, ieu zaman geus tiguling. Bukti ayeuna loba paling maling sela-sela. Utamaka para istri hirup teh sing hati-hati, sabab di zaman kiwari loba paling liang. Model jalma akhir zaman geus paroho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Balatak docil bu, aya docil di dieu aya. Nyaho docil nyaho. Docil eta dong docilik. Umurna tibang karek 15 tahun, 16 tahun, tapi geus daek dibawa ku lalaki naik motor. Betul. Dibawa ka panginepan, sapeting ucing-ucingan, kawin karak 5 bulan, geus ngais orok huntuan. Bara bere kudu bara bere, boga duit kudu daek mere, rasa rese ulah hara, kasih dekah ulah hara. Bara bere kudu bara bere, boga duit kudu daek, rasa rese ulah hara rese, kasih dekah ulah hara rese. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Laqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Wa qala aidan, as-salatu mi'rajul mu'minin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Dipayun urang sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat kali salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka paduka alam jungjungan urang sadaya, nyatana habibana wa nabiyanal karim sayyidina Muhammad. Takhilap kanggo kulawargina anu marulia, ka para sahabat nu saratia, tur urang sadaya ummatna anu mika cinta kana ajaranana, tur tumut kana aturanana. Pamudah-mudahan urang sadayana dipaparinan syafaatul uzma jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nupang payuna dipikah rahmat kersana muratibul awqat
alias penata acara anu pamudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa segenap panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj anu mana dina wengi ayeuna diayakeun di Masjid Jami. Naon ieu? Masjid naon ieu ngaranna? Hah? Darul Iqamah. Anu nyebat Istiqlal cenah. Anu mana dina wengi ayeuna diayakeun di Masjid Jami Darul Iqamah, Kampung Bakan Beje, Desana Giri Mukti, Kecamatan, Kabupaten, Provinsi Indonesia. Sama-sama orang Indonesia ulah ngaganggu. Mudah-mudahan ya para panitia anu parantos berjuang di anggalna, segala kebaikanana, segala kehadiranana sing diganti ku Allah kumang lipat-lipat ganda. Sabab ngayakeun acara kikieuan pasti ngabutuhkeun pengorbanan, betul. Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya nu cicing wae aya, batur riweuh cicing wae aya. Urang doakeun mudah-mudahan balik hadiran sing baroga pikiran. Amin ya Allah ya Rabbal. Kirang nepi ka dieu ka abdi, kipas anginna kirang ngeser. Ya ka mana tisu ya tisu di dieu. Sareng nadai anu lebih kahormat kersana para alimil ulama, para asatidil kiram, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus guru setempat, ustadz setempat, kiai setempat yang sangat saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Urang doakan ku sadayana, mudah-mudahan guru urang, para kiai urang, asatid wal asatidah urang sadayana ku Allah sini pasihan sehat badana. Amin. Dipanjangkan yuswa anu barokah, sing ditambi berkah ilmuna, ditambi berkah milik rizkina, ditambi deui amalna, tambi deui istiqomahna, tambi deui putra putrina, tur sing ditambi deui istrina. Ulah hanya biasa we atuh. Lamun teu satuju nu panderi tong waka diaminan. Abdi ge sarua lebah di nyama teu satuju. Betul Bu? Nu penting mah guru urang ku Allah dipasihan keturunan anu saleh tur salehah. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pejabat pemerintah dari atasan sampai bawahan yang saya hormati, Bapak Lurah, aya Allah, aya Pak Lurah, aya Ibu Lurah, aya Bapak Wakil, Ibu Wakil, Bapak RT, Ibu RT, araya. Alhamdulillah, urang doakeun para pemimpin urang di luhur kanu handap, semoga Allah jadikan pemimpin yang adil, pemimpin yang amanah, pemimpin yang cinta rakyatnya, pemimpin yang tidak lupa dengan janji-janjinya. Jangan sekedar ke aya kahayang datang ka imah urang. Betul, janji itu janji ya tempo geus jadi aroboh di Karawang di dieu mah moal beda maksudnya. Mudah-mudahan Allah ngajadikeun desa urang, kecamatan urang, kabupaten, bahkan negara urang Indonesia tercinta Allah jadikan baldatun thayyibatun warabun ghafur, soleh pemimpinnya dan soleh yang dipimpinnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Sarang anu dipika hormat jamaah sedayana, hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, remaja putra remaja putri, aki-aki, nini-nini, santriwan santriwati, karyawan karyawati, kum teriwiji-wiji hormatan jisim abdi. Mudah-mudahan sadayana kenging rahmati Gusti Nu Maha Suci
Mugi-mugi dongkapna ti bumi ka dia sejak tolabul dek nanya heula kanu hadir ya datang ti imah ka dia arek tolabul ilmi apa tolabul berkat jawab tolabul ilmi tolabul berkat anu ngajawab dua-duana eta jujur niat mah arek ngad ya dibere berkat pasti dicok komo ibu-ibu mages mawa wadahna ti bumi betul apa tidak sabab ibu-ibu mah teu deuk ngaji teu deuk hadir ngabesan kempek bae nu dijingjing padahal jerona eta eueuh duitan betul jang naon kempek dibabawa atunya eta aya papais 3 asupkeun aya jeruk 5 jajalkeun betul apa tidak ngan kade bae poho balik ka imah pariksa eta babawaan bisi pohoan ke ngagantung bae na paku menang saminggu aya papais buruk di dinya tapi namun urang hadir ngayakeun acara di hadiran ku ibu-ibu acara pasti meriah betul tidak karena ibu-ibu makom kompak teh ibu-ibu lamun pengajian anu kompak saha lamun ayah syahriahan anu kompak saha lamun ayah nurajaban anu muludan anu kompak saha lamun ayah anu ngabesan disambat anu sok mangkat saha lamun ziarah kubur anu sok marilu saha lamun anu ngahutang anu kompak Masya Allah pokoknya mah ibu-ibu makom resep makan lagi lamun ngondang ibu-ibu abdi lamun ngayakeun acara hoream ngundang bapak-bapak diondang 10 anu datang tiluan aki-aki doang tapi ngondang ke ibu-ibu diondang 10 anu datang 100 betul ngan ayanganan lamun ngondang ibu-ibu rasikona olokej betul apa tidak mudah-mudahan yang hadir sadena ku Allah sing dipasihan sehat wal afiyah sing diparanjakeun yuswa anu barokah sing ditambih berkah rizkina tambih berkah ilmuna dilancarkan usahana dihasilkan tatanena dihasilkan pamaksudanana tur sing kabalayar hutanna kenceng amat kaciri nu kenceng amina berarti gede tanagana ulah sok pararitna aya jaro aya alhamdulillah tadi basian nyambut acan jarona oh acan engke bae babak kedua alhamdulillah wa syukrulillah penting ieu urang biasa kumpul bermuajahah sebelum kita mulai pengajian kita kenalan dulu karena ada kata peribahasa tak kenal makanya tak sayang makanya tak kodong heula ulah talangtang tulungtung bae kodong bo kenalan dulu ibu udah kenal belum sama saya belum mau kenal nama saya Ustazah Hajjah Nunung Nuriyah garis dengdek kajol eta kajol yang menang merek kolot lain nyangges kayak kedong bedengekeun ulah waka kepo betul bu asal saya Rengas Dengklok ini panitia sudah datang ke rumah muntah salah di bulan Syafar panitia ke rumah cerita sedikit pengorbanan panitia luar biasa waktu para panitia datang ke rumah abdi teu aya di rompok nuju ngisi acara di Purwakarta santunan yatim ini para panitia tidak putus asa datang ke Purwakarta padahal itu beda kabupaten dari Karawang Purwakarta kalau tidak naik tol itu 3,5 jam karena naik tol 2 jam nyampe akhirnya pendak saran abdi pas ini ayeuna tanggal 23 Rajab alhamdulillah takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar papasten Gusti Yang Widi
abdi tiasa dongkap nyumponan kana pangulemna para panitia. Mudah-mudahan kadongkapan abdi ieu sing nyandak wasilah urang sadayana tiasa salamet di dunia sareng di akhirat. Tur pamudah-mudahan abdi dongkap ka dieu sing nyandak kamanfaatan, kamaslahatan kanggo warga masyarakat urang Bangkalok. Mudah-mudahan dihasilkeun ilmu anu manfaat di dunia wal akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Sateuacanna ngaos sapunten heula ka para guru, ka para sepuh lainna abdi culangung, abdi sanes bade mapatahan anu para sepuh atanapi para masyayikh nu aya di dieu hapunten anu kasuhun. Bilih abdi lepat pangislahkeun, panglereskeun margi sifat manusia tetebih tinu kalepatan. Kebenaran, kesempurnaan hanya milik Allah. Kelepatan, kesalahan itu ada pada diri saya sendiri yang bodoh ini. Mudah-mudahan dongkapna abdi ka dieu tiasa nyandak manfaat kanggo sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Siap ngaji? Ieu ngaji judulna Rajaban. Cek urang dieu mah. Atau yang disebut Isra. Kunaon disebut Rajaban karena ayana di bulan Rajab adalah salah satu bulan yang dimuliakan Allah. Aya sabaraha bulan anu dimuliakan? Hello. Ada berapa bulan yang dimuliakan Allah? Barahaya. Hiji bulan Rad, 2 bulan Syah, 3 bulan suci, nu kaopat bulan Muharram. Tah eta bulan anu dimuliakan ku Allah. Kenapa Rabiul Awal bulan Mulud tidak termasuk bulan yang dimuliakan Allah? Bulan Rabiul Awal adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah. Kenapa sebabnya? Karena di bulan Rabiul Awal ada kelahiran seorang nabi yang luar biasa, yang dilahirkan pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Ketika waktu menjelang subuh, beliau adalah nabi kita yang sekarang kita peringati Isra Mi'rajnya. Tiada lain, tiada bukan Habibana wa Nabiyyana al-Karim Sayyidina Muhammad. Yang mana Rasul dilahirkan pada tanggal berapa, Bu? 12. Hayo tuh musik ulah cicing wae. Hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Babak kahiji remna kurang pakem. Rasulullah dilahirkan di kota Mekah tanggal 12 Rabiul. Itu lahirnya. Kalau ditanya pupusna meninggalnya kapan? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Ternyata Nabi meninggal dunia di hari, tanggal, bulan yang sama. Beliau meninggal tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Bu, Rasulullah sarua ketika lahir dan meninggal dunia di hari, tanggal, dan bulan yang sama. Cuman waktunya yang berbeda. Ketika dilahirkan waktu subuh dan meninggal dunia di waktu duha. Umur Nabi ketika meninggal 63 tahun lebih 4 hari. Jadi urang ya umat tamual jauh ti sakitu. Mangkana siap-siap nu ayeuna geus 63 tahun leuwih 3 poe. Berarti sapoe deu. Bisa lebih bisa kur. Karena mati bisa kapan saja, moal nungguan kolot. Sabab nu ngora loba nu maot ti heula, betul. Moal nungguan gering, nu cager loba nu maot ngadadak. Makanya ibu jangan bersenang-senang hidup di dunia ini, karena waktu kita terbatas. Jangan kau sia-siakan waktumu hanya untuk mengejar duniamu. Betul apa tidak? Nah, ia adalah di bulan Rajab. Ada kejadian yang sangat luar biasa, yang mana hanya seumur dunia satu kali saja, yaitu diisrokan dan mirajkannya seorang nabi yang hebat, luar biasa. Tiada lain adalah nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dari sekian banyaknya nabi, aya baraha nabi? Hello, aya baraha nabi? Cak saha 25. Jumlah nabi ada 124.000 nabi. Jumlah rasul ada 313 rasul. Jumlah nabi dan rasul aya 25.
anu ibu-ibu teu arapal teh ngaranna apal teh Bu apal teh Bu wilujeng sumping ka Bapak Jaro mangga iya Bapak Jaro oh besi salah alhamdulillah Bapak ngetos dongkap itu Bapak kita semua orang desa Giri Muktinya desa Giri Mukti alhamdulillah regreg ari aya koloteh Rasulullah SAW diisrokan dan dimirajkan oleh Allah pada tanggal 27 bulan Rajab yang mana diabadikan dalam surat Isra ayat 1 yang sering dibaca oleh para qori kita dan sudah diabadikan dalam kitab Al-Barjanji karangan Syekh Ja'far mengenai Isra Mi'raj. Di Narawi disebutkan wa asra bihi rabbi minal hijri lailatan ilal masjidil aqsa liru'yati hannani sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad salli wa sallim wa barik. Kita siap ngaji siap ngadangukeun siap ilmuna dicandak uih ka bumi siap diaramakeun insya yuk orang buka kitabna yang ngaji ngaranna kitab Dardir kitab naon cenah kade ulah bari nundutan lamun bari nundutan salpok salah fokus nanti pulang ke rumah ditanya sama suami mah ngaji naon Dahdir pugu mah ngaji Dardir di dia balik ka imah Dahdir makana siap urang ngadangukeun sadayana fokus mudah-mudahan biasanya anak manfaat anu jorena piceun bae ulanya anu bagusna pulung cokot amalkeun ku urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dina antara hiji waktu tanggal 27 Rajab Kangjeng Rasul keur aya di Masjidil Haram caket Baitullah caket Hijir Ismail di baturan ku mamangna Sayyidina Hamzah. Barang kitu datang dua malaikat utusan Allah Jibril dan Mikail. Jibril datang ucapkan salam assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam ya malaikati Rabbi. Jibril aya naon anjeun ka dieu ya Rasul kaula diutus ku Allah pikeun ngajemput anjeun peuting ieu anjeun rek diisrokeun jeung dimirajkeun ku Allah melalui perantara kaula malaikat Jibril jeung batur kaula malaikat Mikail tapi samemeh urang mangkat anjeun ku kaula rek dibersihan heula manahna maka Kangjeng Nabi dicandak ka pinggir sumur Zamzam digolerkeun Rasul di pinggir sumur dibelah dadana dikaluarkeun manahna dikumbah ku cai Zamzam tilu kali ngumbahna nepi ka suci teu aya kotoran anu nyesa dina manahna Kangjeng Nabi disucikeun ku malaikat Jib tina naon tina sifat anu goreng tina sifat syirik dengki jahil kaniaya ujub riya sombong takabur tidak ada dalam hatinya Rasulullah sallallahu alaihi sabab dibersihan ku malaikat Jibril eta sifat goreng model kitu ngadaglag di hati urang umatna betul tidak urang mah umat Nabi garoreng hatena sabab tara dibersihan mana urang mah sehingga banyak orang Bangkalok ge anu sirikan loba urang Bangkalok anu sombong loba urang Bangkalok anu ria betul tidak aya nu sirikan di dieu aya teu kaop ningali tatangga beuntak tatangga keubeli Pajero manehna meuli Panadol aya nu kitu tatangga keubeli parabola manehna nginum Paramek tatangga naik mobil baru manehna naik ambulan desa dibawa ke puskes nyampe puskesmas diinfus barang ger diinfus teh ngadenge tatanggana kajian imah langsung bae setruk stres geus setruk geus menyan di beunang ngadenge tatanggana kabeli sawah pak matak jelema anu sirikan mah moal bagja nepi ka paeh ge moal ngeunah betul mangkana piceun eta sifat anu garoreng dina hate urang penting ayeuna urang keur ngabersihan hate mudah-mudahan balik ka imah sing calalager penyakit hate amin ya Allah ya Rabbal beres dibersihan manahna Rasul dituntun ku Jibril dicandak ka payunan Masjidil Haram anu geus aya di dinya kendaraan yang siap membawa Rasulullah Isra naon kendaraanana ibu
buruk. Naon ari buruk? Lain ibu-ibu make underrok. Buruk eta kendaraan berupa binatang berwarna putih didatangkan dari surga Firdaus. Itu diciptakan ku Allah pikeun nyanda Kangjeng Nabi. Maka Rasulullah naik kana eta tonggong buruk. Dihapit ku Jibril palih katuh Mikail di palih kenca. Maka ngablesak ieu rombongan menuju ke Palestina, ke Masjidil Aqsa, karena di surat Isra disebutkan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil, dari Mekah ke dari Masjidil Haram ke Masjidil. Di perjalanan Rasulullah sababaraha kali eureun atas perintah malaikat Jibril. Pertama kali turun Rasulullah dipiwarang ku Jibril, Muhammad insil pasali, turunlah engkau di sini, sholatlah engkau 2 rakaat. Rasulullah turun di buruk sholat 2 rakaat. Beres sholat ditanya ku Jibril, atadri ma sholaita ya Rasulullah, di mana anjeun sholat tadi Rasul? La, kaula terang Jibril, urang teu nyaho cek Rasulullah, itu adalah tanah Thayyibah. Catat ibu-ibu, Rasulullah turun di tempat yang pertama di tanah Thayyibah. Berjalan kembali Rasul turun di tempat anu kedua di kota Mad. Di kota Mad. Kela ieu ngajawab aya 3 rombongan nih. Aya nu ngajawab Madian. Aya nu ngajawab Madinah. Ieu aya nu ngajawab Madiun. Ieu nu ngajawab Madiun berarti pikiranana buruk nyasar ke Jawa Timur. Jawabannya bukan Madinah, bukan Madiun, melainkan kota Madian. Caket tangkal kayuna Nabiullah Musa alaihis sholat Rasul didinya 2 rakaat. Berjalan kembali Rasul turun di tempat anu katilu di Gunung Tursina. Catat bu, di mana cenah? Berjalan lagi Rasul turun di tempat anu kaopat di Baitul Lahmi yang terkenal sekarang dengan nama Bethlehem. Arapa orang dia ke Bethlehem? Apal teu? Bethlehem eta tempat dilahirkannya Nabi Isa alaihissalam ku ibunda Siti Maryam. Jadi Nabi Isa dilahirkan ku Siti Maryam eta di Baitul Lahmi dalam keadaan teu boga bapa. Satu-satunya manusia yang tercipta tanpa seorang ayah adalah Nabi Isa alaihissalam. Karena Maryam melahirkan tak punya suami, maka loba di Bangkalok ge bikang model gitu. Ayah Allah, ayah Allah, Allah nu ngaku. Ulah disarwakeun jeung Siti Maryam. Maryam wanita suci, wanita solehah. Beliau hamil melahirkan atas izin Allah. Bayi yang dikandung seorang nabi dan rasul, Nabiullah Isa alaihissalam. Beda jeung Maryam urang Bangkalok. Maryam urang dia mah boga anak teu boga salaki ladang mundur. Di mana buat budak mundur. Makanya jadi orang tua harus ekstra ketat bu. Ulah sok benang dibohongan ku anak, betul apa tidak? Makanya budak parawan, budak gadis, budak bikang, hei bikang gadis, lamun urang tos maghrib ulah sok keluar imah, bahaya. Sabab zaman ayeuna sok loba orai liar, bisi dipacok or. Lamun geus dipacok orai sok bareuh beteungna. Betul. Lamun geus bareuh beteungna indungna wirang, bapakna wirang, akina wirang, tatangga kabeh kabagian wariran. Makanya wariran teh bau. Betul apa tidak? Aya budak parawan di dieu aya. Hei parawan kudu eling, ieu zaman geus tiguling. Bukti ayeuna loba paling maling sela-sela. Utamaka para istri hirup teh sing hati-hati, sabab di zaman kiwari loba paling liang. Coli nyanyahuanan bae. Model jalma akhir zaman geus paroho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Balatak docil bu. Aya docil di dieu aya. Nyaho docil nyaho. Docil eta dong docilik. Umurna tibang karek 15 tahun, 16 tahun, tapi geus daek dibawa ku lalaki naik motor. Betul. Dibawa ke panginepan
sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Nauzubillahimin. Makana ulah ngerak jaga anak urang Bu. Ya mangga jagana budak TK PAUD SD dialanturkeun ka sakola. Ari budak parawan, ari gadis diantep bae ku sakarepna. Betul. Ari budak SMP, SMA di motoran, di HP-an. Ari budak leutik dianterkeun padahal budak leutik mah balager. Moal ngabohong ka kolot. Betul. Ngan iya ya nu geus SMP, SMA lobana Uniko. Ibu tahu Uniko? Usaha nipu kolot. Babejana endek kerja kelompok teu nyaho mah diobok-obok. Naudzubillahimin. Aya nu kitu. Jaga bisi anak incu urang. Betul. Rasulullah berjalan kembali meninggalkan Baitul Lahmi. Tiba-tiba Rasul ningali hatta ala qaumin yazra'una fi yaumin wa yasuduna fi yaumin kullama hasadu ada kama kana. Rasul ningali jelema nu keur tandur harita panen harita. Di mana dipanen parena laina seep kalah ngalobaan. Di ari satangkal jadi 10 tangkal, di ari sadapur jadi 10 dapur, di ari teh hareup di tukang jadi, malik ka tukang digigir jadi kalah tambah loba, tambah loba, tambah loba. Rasulullah penasaran harus ke malaikat Jibril. Jibril, saha cenah eta? Jalma anu keur tandur ayeuna panen ayeuna saha cenah eta Jibril? Urang mana Jibril? Maka Jibril ngajawab, ya Rasulullah, eta teh umat anjeun orang Bangka. Alhamdulillah. Jalma nu kumaha Jibril? Haulail mujahiduna fi sabilillah. Tudha'ifu lahumul hasanah bisab'i mi'ati di'fin wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Eta jawaban malaikat Jib. Anu ibu-ibu teu ngarti. Ngarti teu Bu? Atuh aja kami kita ngarti. Kacir ieu kicepna kita ngarti mah. Pelahak-pelahok teu bener. Betul Bu? Saha cenah eta Jibril? Cek malaikat Jibril, ya Rasul, eta jalma nu keur tandur ayeuna panen ayeuna barejeung teu seep-seep panenna adalah contoh umat anjeun yang selalu jihad fisabilillah, selalu mengorbankan hartanya di jalan Allah. Boga duit dipake rajaban, dipake muludan, ngabangun masjid, musola, pondok pesantren, majelis taklim, bager ka yatim, nyaahan ka fakir miskin. Eta teh jelema bager ahli soda, ahli jari, ahli zakat. Eta teh jelema bager Rasul. Kahadeanana bakal diganti ku Allah. Satu kebaikan diganti 700 kali lipat. Alhamdulillah. Aya nu bager di dieu? Jawab, aya nu bager di dieu? Jangan takut berbuat baik, karena kebaikan kita akan diganti oleh Allah. Satu kebaikan 700 tikal. Makanya jelema bager mah moal malarat. Awa bejana jelema tukang sedekah miskin atau bangkrut. Betul. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Balik tak bertambah. Makanya jelema bager mah bakal senang hirupna di dunia jeung di akhir. Amin ya Allah ya Rabbal. Aya nu bager, ari nu koret aya Allah. Kodong nu koret ke kabagian. Tenang, ulah waka protes. Nu koret geus protes bae cenah geuning kami tadi bahas. Atuh kadang aya bagianana. Ieu mah nu bager heulanan ya. Mudah-mudahan nu bager yang dermawan, banyak sedekah, berkah milik rezekinya. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Pasaru berangkat Nabi ninggalkeun jelema bager. Barang kitu Rasul ningali aya golongan jalma anu keur digiring jiga sato, digiring jiga kebo, digiring jiga sapi. Yusrohuna kama tusrohul ibil wal ganamu wa yakuluna ad-dara'a wa zakum wa radba jahannama wa hijarataha. Rasul ningali jelema anu digiring jiga sato, jiga sapi pan aya epan. Bari yang disabetan ku malaikat diparabkeun ka biwirna kayu dore jeung kayu jakum jeung ruhak neraka jahanam
diwawalkeun ka bibirna eta jalma. Rasulullah nanya Jibril saha cenah eta. Maka Jibril ngajawab, ya Rasul, eta umat anjeun anu digiring jiga sato teh, umat anjeun anu keur dibere kadaharan kayu dore teh. Urang mana Jibril? Urang Bangkalong. Anu kumaha Jibril? Haula'il ladzina la yu'duna sadaqati amwalahum. Ya Rasulullah, eta jalma anu digiring jiga sato adalah umat anjeun anu keur waktu hirup dalam dunia na taradaikeun mere, taradaikeun nambahan ka nurajaban. Aya nurajaban cicing wae, aya nu muludan pura-pura teh nyaho, aya masjid dibangun pura-pura teu nempo, budak yatim lewat diantep. Eta teh jelema koret, jelema medit, jelema kumet, jelema bakhil alias buntut kasir. Aya eueuh di dieu. Buntut kasir aya eueuh. Belah mana diukna? Enggak, ulah sering tunjuk sorangan bae. Dangukeun koret. Bisi aya di tengah, di sisi, di gigir, di payun anu koret dengek. Jelema koret mah moal bagja dunia akhir. Di akhirat disiksa luar biasa, di dunia ge moal ngeunah najan duit loba. Sabab nu koret mah nyaha jeung nyaha bae endek meulikeunana ge. Betul Bu? Si koret mah balanja ka pasar moal daekeun meuli nu mahal, moal. Mangkat ka pasar duit mah loba na kempek. Barang nepi ka pasar, "Mang, daging bara duit?" 150 sakilo. Ih, kumaha? Menang 60. Bere be daging beurit kos kitu mah. Teu jadi meuli daging ku sabab mahal. Pindah ka tukang lauk. Mang ieu lauk berat, nu gede 30. Nu leutik 20. Ih, kumaha? Dibulak dibalik kuat leklok hulu lauk. Aju dibeli mah teu jadi. Pindah deui ka tukang endog. Parepes endog batur dipilihan ku si eta. Ih, amit. Aju tungtung nama si koret eta pula pilih jatuh pilihan meuli on 5.000 sapalas unggal poe ngadaharan on uyuhan teu kotombean buk tangga kanan oncom. Aya nu kitu di dieu. Sadar koret, ingat hartamu tidak akan pernah menolongmu. Rek nanya heula, biasana nu koret eta jelema beunghar jelema miskin? Jawab. Atuh mau nu beunghar. Dan miskin mah pugu eueun dek merege. Ngan biasana jelema lamun geus beunghar nempel 2 penyakit ka nu beunghar. Hiji koret, 2 sombong. Ari nu miskin gede omong. Betul? Cak nu miskin kieu ngomongna, lamun aing beunghar, lamun aing cek manehna ge. Emang kunaon lamun dia beunghar? Masjid segede kitu ku aing dirubuhkeun. Aju lamun geus rubuh atuh mah dibangun aing teu boga duit. Ngan ieu nu beunghar panyakitna 2, hiji koret, 2 sombong. Padahal naon nu dak disombongkeun? Karena kekayaan semua titipan. Betul? Uang titipan, rumah titipan, mobil titipan, sawah titipan, salaki titipan, anak titipan, nyawa urang ge titipan. Ari ngaran titipan mah ira-ira ge bakal dicokot deui ku nu bogana. Betul apa tidak? Karena kita hidup di dunia hanya sementara doang, tempat singgah. Ujung-ujungnya kita hidup di dunia ini akan maut moal urang. Maut moal. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sakur-sakur anu bernapas bakal ngalaman maut. Paeh kabeh ge presiden, paeh benes, gubernur, paeh bupati, camat, dewan, lurah, wakil, komo RT mah. Lamun ustazah ajengan kiai bakal pupus ya kudu sopan ka kiai mah. Aing mah kiai pae gila kita hayang teuing. Presiden mah pae barodo teuing.
Kitu naga geus loba gantina ieu. Betul? Awi can turun, Allah hayang naik. Atuh Jokowi can turun, Prabowo hayang naik. Maneta baheula mah lawan, kuari mah kawan. Betul tidak? Siap nyoblos? Siap nyoblos? Tanggal 14 itu ada cek budak mora mah hari Valentine. Hari kasih sayang. Betul apa tidak? Maka sekarang jadikan tanggal 14 hari pemungutan suara. Datang ke TPS anu dagang preheula. Ingat masa depan Indonesia di tangan kita, betul? Pilih dengan sesuai hati nurani kita. Teu kudu pasea cuman gara-gara beda bendera. Teu kudu ribut cuman gara-gara beda nomor. Betul? Karena siapapun nanti yang jadi, siapapun nanti yang jadi presiden, urang mah tetap rakyat leutik nu aya di handap. Betul? Geus bebas silakan milih mau yang mana. Arek anu buuk bodas hop. Betul? Arek anu gemoy-gemoy hop. Betul? Arek nomor hiji amin hop. Betul? Enggak pokoknya mah ku urang aminkan baik, semoga Indonesia merdeka. Ya Allah ya Robbal. Enggak sakitu baik. Ngarti meureun. Heeh geus. Lanjut. Maka urang hirup di dunia ulah koret sebab urang bakal tingali presiden can aya istilah macan waktuna turun geus loba nu hayang jadi presiden. Gubernur belum turun, sudah banyak calon gubernur, betul? Bupati belum mati, sudah banyak seleksi calon-calon bupati. Camat geus loba gantina, dewan geus ngabaris fotona di jalan. Lurah karek 2 tahun ngajabat geus hayang loba nu ngagantian jadi jaro, betul? Wakil geus loba calon wakil, komo RT mah paehna ge di arep-arep. Aya RT aya. Sorry teh. Bukannya ustazah sentimen sama RT, justru ustazah itu idola sama pejabat yang namanya hidup RT. RT mah gawe paling capek, gaji paling leutik. Mun aya nanaon di masyarakat panggeulana anu didamong RT. Betul? Ibu-ibu teu kabagian BLT saha nu dicarekan. Lamun aya nu teu kabagian bansos saha nu dikakalakeun. Mun aya nu kapalingan saha nu diinterogasi. Ibu-ibu mau melahirkan siapa yang dicari? Randa parawan reuna teu saha nu dicarekan. Hidup RT. Makana doakeun RT sing panjang umurna. Ngan ulah panjang teuing teh. Bisi batur geus parae sorangan hirup wae endog sanu ngagotong. Betul? Kita semuanya akan mati. Satu pertanyaan. Kalau mati nggak usah takut karena semuanya wajib. Betul? Kapan waktunya, di mana tempatnya, jam berapa, gara-gara apa, itu rahasia Allah. Urang mah hanya menjalani saja. Orang Bangkalok belum tentu mati di Bangkalok. Betul, Bu? Di mana cenah? Itu rahasia Allah. Israel datang moal ngaWA. Israel datang moal bebeja. Israel datang moal benang disogok. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana ajal geus datang moal bisa dipajukeun, moal bisa dipundur. Betul apa tidak? Saya tanya, kalau kita mati bawa apa? Jawab. Karena di harta banda mah ditinggalkeun. Duit loba teu dibawa, sawah lega teu dibawa, imah gedong teu digandong, mobil bagus henteu milu, salaki gagah teu dibawa. Dibawa teu salaki, Bu? Milu teu? Henteu milu mah milu, ulah sok suudzon milu. Paneta manehna manggul urang di hareup. Manggul keranda, betul tidak? Mari ceurik sabelah mata, sabelah deui larak lirik neangan ran. Amit-amit. Naudzubillahi min. Mangkana rugi kacida lamun urang jadi jelema kor. Jadi jelema pel. Nenden duit di bawah bantal, di bawah kasur, di jero laci lamari, giliran kita mati duit dipake kawin deui ku salah. Mangkana mangkana ulah pel. Lamun boga duit ulah sokan pelit, bisi jadi penyakit. Lamun boga harta ulah poya-poya, bisi jadi cilaka. Mendingan urang sidekah
ngarah hirup urang berkah bara bere kudu bara bere boga duit kudu daek mere rasa rese ulah hara kasih dekah ulah hara bara bere kudu bara bere boga duit kudu daek rasa rese ulah hara rese kasih dekah ulah hara rese up aya kene bae tungtungna Bu Ibu makana ulah sok pelit bisi jadi banyak geus boga penyakit moal mahi duit saeut betul kita mati bawa apa jawab amal naon anu amal perbuatan iyalah amal perbuatan anu nyebutkeun amal kahadean anu nyebutkeun amal soleh iya lu ngajawab amal soleh lamun urang paeh mawa amal soleh si soleh maot mawa naon si soleh maot mawa boeh cenah aduh aya bae ibu-ibu emang naon atuh Bu Haji anu dicandak dauhan Rasul iza mata ibnu Adam in qata'a amaluh illa min salasin ketika anak Adam mati semuanya putus tidak ada yang dibawa duit loba teu dibawa sawah lega teu dibawa imah gedong teu digandong mobil bagus henteu milu anak balatak 12 eueuh nu milu ngan nganterkeun doang ka kuburan tatangga ngariung kolot ngariung anak ngariung geus dikubur mah ditinggalkeun salaki balik pangheulana anak ceurik sabot harita tatangga balik ngabring eueuh nu daekeun nungguan urang si besti kabur ti kamari eueuh deket-deket punya besti punya baroga besti nanaon leumpang jeung si besti ngabaso jeung si besti healing sama besti kemana-mana sama besti giliran kita mati besti kabur sieunan ka urang betul apa tidak boga kadaharan dianterkeun ka si besti jauh ge ditelepon bes ka dieu aing boga kolak ari tatangga hareupeun imah teu dibere betul bener tak salah lamun kitu atuh nyaho salah kunaon dijalankeun bae Masya Allah besti ternyata ketika manusia mati kata Nabi tidak ada yang dibawa duit Allah jelema maot loba duit tangga Allah mawa duit Allah dok balanja naon dapat di ditu mah Allah aplak baru-baru aplak si warung meja ge Allah di ditu mah warung seblak ndak ada betul Allah anu dibawa lantas apa yang dibawa kata Nabi illa min salasin kecuali 3 perkara anu dibawa tilu geus baroga encan anu tilu jawab geus baroga encan anu tilu kumaha lamun Ijroil datang kedeung mangkani urang can boga nanaon betul apa tidak maka siapkan dari sekarang yang dibawa mati ayatil mana anu tilu nu nganter ka alam kubur tilu saur hadis Rasul hiji sodakoh jariyah sarta ikhlas karena 2 ilmu nu manfaat sarta dialap manfaat 3 putra anu soleh ngaduakeun ibu eta nu panderima kajol ieu nu ti heula anu bakal dibawa ku urang maot aya 3 hiji sodako jari anu urang sok merena nya hok cek urang dieu mah cek urang Karawang mah nyaah ibu cek ibu mah urang dieu mah hok eta lamun urang sodako jari hok tante jawab hok tante
Di dompet ada duit ratusan, 50-an, 20-an, 10-an, 5 ribuan, 2 ribuan. Anu mana anu keluar? Najis mit amit auzubillah min dzalik. Ngomong teh hook anu keluar abu-abu 03. Gila aing mah teh hayang ngedengeun ge. Duit ratusan hengan keluar kuat dibebaskeun ulah semajang mayar emok. Aya emok di dia. Dengekeun kedeung si emok aya bagianana. Ulah kabaralik cegat. Soal nu emok can diluluh di dia. Wacek nu emok aing sieun cenah ye kemari ya. Tenang, betul Bu. Ieu mah keur nyaritakeun jelema koret ya. Hiji sedekah jariah anu bakal dibawa ke urang sadayana. Makana urang ulah soknya. Aya nu soknya mere sedekah aya. Berarti eta jelema kor. Jalma korete mere gehese harese mere hayangna aya nu hayang dibere wae teka bagian BLT ngambek KRT embung sidekah ku sababnya meningdang dan imah jeung agade sawah ulah ear pugu sorangan anu kitu najan loba harta sawah nalega mun ajal tos tiba moal kabawa la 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 kadenge red kadenge mudah-mudahan ukure sing calalager balik hadir sing balalager amin ya Allah ya Rabbal nu kabawa maot hiji sedekah jariah nu kadua ilmu anuman garado ilmu osok ngaraje sok ngaji tara sokra aya osok aya lolobana ih amit aya nu sok ngaji aya nu tara abdi yakin ye nu hadir lain ahli majelis taklim kabehan keur kieu mah tukang ulin aya tukang HP-an aya tukang memotoran aya tukang nyerekan salaki aya tukang emok aya mangkana waktu ayeuna kudu diluluh kabeh ngaji dong kan kita diciptakan oleh Allah ke muka bumi untuk ibadah betul wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun teu pati-pati diciptakan jin jeung manusia angin pikeun ibadah ka Gusti ya urang teh titah ibad naon ari ngaran ibadah loba salat ibadah puasa maca Quran munggah haji umroh nikah sedekah ibadah sengarana ibadah kudu dibarengan ku sabab cak ulama fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk saja mak ngamal teu make ilmu maka niscaya amalna moal ditampe ku Gusti naudzubillahi min makana urang kudu daek ngaj kolot budak aki-aki nini bapak-bapak ibu-ibu randa-randa duda-duda pegadis-gadis perjaka semuanya wajib ngaj tong loba ales ya mangarek ngaji alasan malulu lain hiji lain dua alasan anu rek ngaji 1000 alasan betul apa tidak 1000 alasan lamun arek ka pangajian loba teuing alasan sibuk wae jeung pagawean betul akhirna anjeun temangkat pisan loba alasan Senin Salasa sibuk rek ngeseuhan Rebo Kemis arek embekaan Jumat Sabtu sareng Minggu
disambat ngabesan up aya di wae buntutan bener tante tah betul apa tidak Senin Salasa endek nyeseuh da mun geus aya rek aya pengajian kajen teh nyeseuh 2 bak daripada lempang ke majelis taklim betul Bu Rebo Kemis endek MBK kami mah endek cair betul Sabtu Minggu diajak ngabesan laju nama telempang pisan ke majelis ta padahal ya urang teh kabeh kudu daek ngad lamun teu ngaji urang teh ngaji mah Bu ngaranna ge hukumna fardu ain teu bisa diwakilkeun teu bisa dititipkeun ieu mah ngaji dititipkeun hai bedakeun nya ka guru kami moal ngaji nitip we atuh ngaji dititipkeun lamun sorangan mau ti heula bingung ieu anu dititipan ku urang can pae manehna ajunan itu sibuk neangan pahala aju dipuhapekeun bae paneta ku urang anu dipuhapeana can maot manehna masih kena di dunia pan riweuh kitu carana betul apa tidak makana ieu urang kabeh kudu daek ngad ulah lopes hayo ngaji ji hayo ngaji pagawean berang peting ulah lali hayo ngaji ji kewajiban bo awewe bo lalaki ajakan tatangga rejeng babaturan hayo babarengan urang mangkat ka pangajian omat ka Bu RT rejeng ka Bu RW montong hare-hare bisi kaburu jadi bangke hayo ngaji ji oi up nah ya guys pakem aja namanya aduh Masya Allah kan apa-apa juga harus beradaptasi dulu betul ayo nama guys nyambung mudah-mudahan seterusnya ya ulah sok aya buntutan bae tah diburi nah Allah karim ayo makana urang kudu daraek ngad insya siap ngaji siap nu katilu anu kabawa maot eta adalah doa anak anu soleh mudah-mudahan ieu anak-anak urang sing jadi anak anu soleh tur solehah kabeh sing nyaah anak eta puhapean anak eta amanah anak eta adalah titipan anak teh ladang capek anak teh ladang hese anak eta ladang uka-uka uka-uka naon haji uka aju uka acing uka anak lamun teu uka-uka moal jadi betul apa tidak makana mudah-mudahan ladang uka-uka orang sing dijadikan anak anu soleh tur solehah ya Allah ya Robbal aya geus anu kabawa maot ayatil hiji sedekah jariah 2 ilmu anu 3 doa anak anu insya mudah-mudahan kurang boga anu tilu-tiluna amin ya Allah ya Robbal ya puterkan ngadieu yo ngepasan eta tah abdi meni hareudang tos pas cukup atuh meureun lanjut 10 menit deui nya atuh pan aya kiai hiji deui abdi mah tebih ka Karawang pan weuhna ge Karawang ti dieu sampai Karawang eta 6 jam lamun abdi uih ti dieu tabuh 11 dongkap ka rompok eta tabuh 5 oh ngendong tuh jadi masalah emang besok abdi bagian di daerah Tenjo enjing insya Allah ngawangi di Rangkas Bitung di Nusa Derek abdi ngadu saderek tadi Lebak Sambong tadi get transit didinya ya transit tiba orang mages ayang acara tadi isuk di Lewiliang Bogor terus ka Rangkas Bitung ieu mah curhat we nya saeutik kajen teh teu naros oge kajen Pasaru berangkat Rasul ninggalkan jalma anu koret denge ta koret awas
barang itu Rasul ningali jalmi hatta ala qaumin turdakhu ru'usahum kullama rudikhat adat kama kanat wala yabturu anhum. Rasul ningali jalma anu digeprekan sirahna nepi ka ancur, di mana ancur balik deui buleud, ditinggang deui ancur deui buleud deui, ditinggang deui ancur deui buleud teu eureun. Rasulullah naros ka Jibril, Jibril saha cenah eta urang mana Jibril? Maka Jibril ngajawab, ya Rasul eta teh umat anjeun urang Bangkal. Ke urang Bangkalok deui atupan ayeuna keur aya di Bangkalok mang. Atuh lu nyaritakeun urang mana? Da emang urang dieu. Betul apa tidak? Eta jalma kunaon? Kunaon sababna digeting sirana? Maka Jibril ngajawab, haula'il ladzina tatasaqalu ru'usahum anis salatil maktubah. Ya Rasul, eta jalma nu digeprek sirana teh umat anjeun nu keur waktu hirup di alam dunia sok ninggalkeun salat fardhu 5 waktu. Aya urang dieu anu teu salat, aya urang dieu nu candaekeun salat. Belah mana diukna? Pantesan abdi datang ka dieu karareueung. Barang asup kagangkeung, ya bulu punduk murig-rig. Barang nepi ka dia bagi jero ieu bagi kandel wae kunaon. Barang breh teh di dia horeng loba jurig nu eueuh huluan. Katingali teh ku ibu-ibu jeung bapak-bapak. Di dia loba jurig anu eueuh huluan. Katingali teu? Moal katingali da emang jurigna bapak jeung ibu. Emang saha jurig nu eueuh huluan? Jelema nu tilok salat eta jurig eueuh huluan. Kunaon sababna? Karena Islam dan salat adalah satu paket. Islam awakna, salat sirahna. Lamun jalma ngaku Islam kudu daek salat supaya boga awak boga. Lamun ibu jalma Islam tapi teu salat berarti ibu boga jasad doang, teu boga sirah. Anu teu boga sirah berarti jurig eueuh sirahan. Teu kudu kasinggung ari sok salat mah. Anu kasinggung berarti jur. Sabab anu teu salat mah ngaranna jur. Ibu boga salaki, salaki ibu tara salat berarti ibu sare unggal peuting di kekepan. Dadaekan di kepan juri. Salakina sok salat pamajikan eta salat berarti eta bapak sare unggal peuting ngeukepan. Duana tilok salat salakina jeung pamajikan tilok salat berarti eta jurig duaan keur pakeukeub. Waas aya leuwih jurig pakeukeub. Indungna salat bapana salat anakna tilok salat berarti eta ibu jeung bapak unggal poe maraban. Kabehan teh salat bapana emana akina ninina buyutna uwana mamangna bibina kabeh teh salat berarti eta the big family of juri, keluarga besar. Aya nu teu salat keluarga besar aya. Jadi nu teu salat ngaranna ieu nu hadir, lamun aya nu hadir teh salat berarti nu hadir. Nu caramahna ge astagfirullahaladzim. Aing jauh-jauh diondang di Karawang datang ke di aranan jurig. Marilah para hadirin para jurig yang terhormat kita lanjutkan. Terus kagok tikutan yang disebut jurig iyalah. Araya jurig. Jurig aya. Karena BKI mah ingat karena jurig doang da ibu-ibu. Betul. Jadi jalma nu tilok salat eta bakal disiksa, bakal digeprek sirahna. Makanya tiwates kuari sampai ke payun terus sholat jangan sampai kita tinggalkan. Siap ibu-ibu sholat siap? Lanjut. Pasaru berangkat dari Rasul. Barang gitu Rasul ningali aya jalma nu keur ditilelepkeun dina cai getih dina cai nanah. Wayul qaumul hijarah bari jeung dibaledogan ku batu ku malaikat. Asal timbul sirana dibaledogan hancur sirana kelolop deui kana getih jeung kana timbul deui baledog deui terus eureun. Rasul nanya Jibril saha eta? Urang mana? Urang mana? Atuh mau urang dieu? Urang babakan naon cenah? Peuceuh. Heeh. Urang babakan peuceuh. Ieu jalma nu kumaha Jibril? Maka Jibril ngajawab ya Rasul, eta jalma anu dilelepkeun dina cai getih sainana bari jeung dibaledogan ku malaikat adalah umat anjeun nu keur waktu hirup di alam dunia sok ngarinjem duit riba.
sok ngarinjem duit renten, sok nginjem duit anak, sok nginjem duit batak. Anu geus populer zaman ayeuna ibu-ibu nu sok andeprok di bank emok tah dilelepkeun dina getih dina nanah. Naudzubillahi min. Hoi tah si mamang beladinya ngararoko bae mending eungap ka kami di dieu. Itu udah mending ngetek hareup dengan dieu, aku mending eungap. Anu ngarokok paehan rokona lain jelmana lain. Ih, Masya Allah nu ngarokok paehan lain jelmana rokona paehan. Lanjut ibu tiwatas kuari ulah sok pinjam duit riba. Uang riba tidak berkah, dipakai dagang tinggal mual berkah, dipakai dagang mual untung, dipakai tani tinggal daki oh barokah. Nunggas mah eta urang dosa ka Gusti Allah, betul apa tidak? Ulah sieun teh dihampura dosa sakumaha bae lobana dihampura ku Allah. Geus geura loba maca istighfar tiwatas ayeuna ka hareup ulah sok nginjem duit rib. Siap ibu-ibu ulah melototan ka kami mun sieun abdi jadi serem. Masya Allah keur majuri ka huluan melototan deui ke. Masya Allah tabarakallah abdi mah laina julid, bukannya syirik, lainnya abdi nyaram, saya tidak punya hak untuk melarang Anda, betul tidak? Tapi tugas saya adalah tabligul Islamiyah, menyampaikan hukum-hukum Islam. Halal katakan halal, haram katakan haram, benar katakan benar, salah katakan salah. Kulil haq walau kana murad, bejakeun kebenaran sanajan pahit, katarima teu katarima terserah Anda. Betul apa tidak? Endek nginjem bae terus, mangga silakan. Tak itu naga ibu iya nu dikelelepkeun naga lain saya. Betul Bu? Endek eureunnan alhamdulillah. Berarti datang topik hidayah ke urang sadayana. Cukup sampai di sini saja. Saya doakan yang punya utang riba, yang punya utang emok semoga cepat lunas. Lamun geus lunas, astagfirullahaladzim. Ku bararandel ieu urang dieu. Anu teu salat loba, anu koret ngabadeg. Ya tukang emok ke geuning loba keneh wae. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Mudah-mudahan turun hidayah tukang emok sing calalager. Geura lobakeun maca osok maca istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Eta istighfar jalma anu loba dos. Anu sok loba hutang ge sok istighfar. Manehna ge lamun geus kapusingan eueuh injeumon istighfar. Astagfirullah loba bayareun. Astagfirullah Allah injeumon. Eta istighfar jelema nu gede hut. Mudah-mudahan turun hidayah dina wengi ieu amin. Ari can aya hidayah najan kiai nepi ka serake moal didenge. Ustad di dia ge lain tara nyaram ngan tilok didenge ku ibu-ibu. Lah ngomongna teh ustad mayaran henteu bari nage. Betul Bu? Kajeun dosa ge kami ieu. Aya nu ngomong kitu aya? Hopai. Mangga. Saya tidak keberatan karena itu bukan tugas saya melarang. Saya mah hanya ngabecaan. Betul Bu? Lanjut. Rasulullah berangkat kembali. Barang kitu Rasul ningali rombongan awewe, khusus awewe, eueuh lalaki. Ka mana eta lalaki? Geus ngagebrus di heula. Ka surga. Ulah ka suudon. Ieu nu nyesa ibu-ibu wungkul. Eta ibu-ibu letana panjang 60 hasta alias 30 meter. Eta leta dibelit-belit karena beheungna eta awewe. Cai panas nu golak-golak menang godog ribuan tahun diasupkeun kana ti corona eta awewe. Nepi ka hancur organ yang ada di dalam tubuhna eta awewe. Rasul nanya, bari nangis, Jibril, saha cenah eta? Buah-buah eta urang bakal peujeut. Mohon Rasul eta teh urang dinya. Ya bikang nu kumaha Jibril?
Iya bikang anu letana panjang berjeng di kucuran cai panas eta awewe nuker waktu hirup di alam dunia sok nyarekan bae salakina sok molototan salakina sok menyon biwir ka salakina aya Allah bu ulah ngerakeun eta biasanya nusok nyarekan salaki tukang ngaji apa nutilok ngaji? Jawab. Nusok ngaji apa nutilok ngaji? Nusok ngaji. Nutilok ngaji matong dibahas. Boro-boro ka salakina ka Allah ge manehna mah wanieun. Betul Bu? Ka Gusti Allah ge teh nurut si eta mah. Atuh kamu ka salakina. Ngan ieu nusok ngaji jangan memalukan majelis taklim. Ari ngaji rajin. Hadir rajin, sodakoh rajin, puasa rajin, tapi kasalaki galak wae. Maaf, perempuan yang suka marah sama suami tidak dapat ridho suami, mual menang ridho Allah. Na'udzubillahi min. Makana ulah sok nyarekan salah. Salaki mah loba teh dicarek lain kadua bener kalah tenggar kalongeun. Loba teh dijampek ku urang lainna bener kalah ngablengep. Palahak. Jublak eta nu ngajublek wae loba teu dijampe ku pamajikanana. Ieu mangkaning ahli jampena luar biasa. Asal isuk eta jigong malah luncrat ka beungeut salaki. Meni sawer banget batur. Salakina kuat ngahepep. Amit-amit. Naudzubillahi min. Aya bikang nu kitu aya. Ndok ngaji isuk-isuk geus dangdang. Oh maksudnya mendek ngaji eta teh lainna goreng ngaji mah halus boy isuk-isuk ngaledok boy kabeh serba ditempel na banget halis kuat ngacuralit bulu manta anti badai pabrik cat Pararindah koneng beureum hejo araya di dinya aju cek salakina mamah ndek ka mana ndek ngaji ulah loba omong cicing anggur ge budak uruskeun tuh can hudang lamun hudang pandian terus suapan ongko we make sedo. Namun sorangan dek dahar tuh sanggup kesasak na kosmos meuli bae deungeunna mah kami teu kabar masak emang mama dek ka mana endek kosidahan betul aya nu kitu aya nu kitu aya kajen teuing tukang ngaji, kajen teuing tukang salat, kajen teuing tukang hadir, kajen teuing tukang puasa, doraka ka salaki neraka bagianana. Nauzubillahi min. Tapi maaf para lelaki dengar. Denge suami pamajikan moal nyarekan, pamajikan moal galak, pamajikan moal nyap-nyap lamun salakina hideng. Betul. Lobana awewe nyap-nyap karena salakina teu hideng. Teu ngarti ka pamajik. Henteu peka. Pan pamajikan teh butuh biaya. Anak balatak, hutang raweuy, beas teu boga, gas beak, salaki ngajedog wae. Betul apa tidak? Makanya kalau bapak ingin istri bapak solehah, heulakeun heula bapak anu kudu soleh. Pamajikan mah kumaha salaki. Betul. Kami mah cuman penumpang, supirnya Anda. Betul. Sabab penumpang mah kumaha supir. Supir salamat penumpang. Supir nyasar urang ge. Namun supir nungsub urang ge. Atuh gitu. Pamajikan mah kumaha salaki, pamajikan bager, lamun salaki bager pamajikan ge. Lamun salaki jujur pamajikan ge. Suami pengertian kita juga penger. Salaki galak urang ge nyak. Betul Bu? Betul Bu? Makanya bapak siap. Perempuan bukan wanita yang lemah. Betul Bu? Makanya wanita itu apa disebutkan lagi? Al-mar'atu imadul bilad. Awewe eta tihangna negara. Betul? Lamun awewe na aralus, negara akan maju. Lamun cenah awewe na fasik, garoreng akhlak, maka negara akan runtuh. Rumah tangga kayak gitu, betul apa tidak? Makanya jadilah wanita-wanita yang solehah, bisa menjadi pedoman,
bisa menjadi tuntunan buat anak-anak kita. Bikin contoh ya orang seorang ibu, jadilah ibu yang baik, istri yang baik buat suami, ibu yang baik buat anak kita, menjadi menantu yang baik buat mertua kita, jadi anak yang baik buat orang tua kita, jadi murid yang baik buat guru kita. Betul apa tidak? Ingat, wanita itu yang akan menguatkan dunia. Ya ulah dikira ya wewe ya, najan letik hidung goreng patut kuru hirup deh. Tetap wanita itu dimuliakan oleh Rasul. Bahkan surga diberikan kepada ibu-ibu. Buktina al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga ada di bawah telapak kaki. Can manggi hadisna surga ada di bawah telapak kaki bapak. Can kami mancan can manggihan. Bahkan Indonesia Pak diberikan ke ibu-ibu. Buktinya jadi ibu pertiwi bukan bapak pertiwi. Oh bapak pertiwi. Jakarta dibikin ke ibu-ibu, ibu kota, bapak kota, sekujur badan kita juga didominasi dengan ibu-ibu, betul? Di ujung rambut sampai ujung kaki, ibu-ibu kabeh. Ya pangluhurna buuk, ibu, lain pauk. Turun ke handap, mata, mak, lain bata. Lompat ke bibir, ibi, lain mangwir. Pindah ke gigir, celi, oce, lain kangli. Betul apa tidak? Turun kana pujal ibu, birit ibu, bitis ibi, ka indung suku ke indung suku, lain bapak suku. Iya nu ngacung indung lengan alias ibu jari, lain bapak jari. Ka kesang-kesang ke indung, bapak kesang. Menang ibu-ibu, hidup ibu-ibu, hidup ibu-ibu. Lalaki malah kena emang bener cina. Allah bapak kesang, Allah bapak jari, Allah ibu jari. Kadaharan ke ibu-ibu malulu. Baso mbak, mie ayam mie, cilok enci, lain kolok, lain enci. Betul. Bugis ibu. Kadik ayah bapak ge papais heg jeung bapak papais seg. Iji doang pasung angko seg tibang eta iyalah pasung aja seg. Urang mah lobanya punya. Betul boh. Aya teh kadaharan nu pangkolot-kolotna. Awas ulah dileungitkeun. Lamun eta kadaharan dileungitkeun urang kawala. Sabab eta pangkolot-kolotna kue. Naon? Wajib pernah uak urang kadinya kabehan. Atuh bener. Gas, tak eta siksaan awewe nu panjang lepana besok ngerekan salah. Mudah-mudahan mulai besok kita menjadi wanita yang baik semua. Semoga kita semuanya masuk surga dalam ridho Allah dan dalam ridho suami kita. Betul tidak Bu? Ini pengajian bukan tontonan tapi tuntunan buat kita semua. Betul? Rasulullah berjalan kembali tiba Rasul di Masjidil Aqsa di Palestina. Mual dibahas kabeh, mual anggeus. Betul? Dari nage capek kami nage. Rasulullah sampai di Palestina di Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa Rasulullah sholat 2 rakaat. Sholat sunnah tentunya karena belum datang wajib sholat wajib. Beres sholat Rasul keluar. Ayat taraje anu ngajulang, anu diturunkan ku Allah di surga Firdaus. Eta taraje ditaretes ku inten berlian. Teteceanana sahambal emas, sahambal perak, cecekelanana tina mutiara. Bagus luar biasa. Ini yang dinamakan Mi'raj. Tadi Isra, ayeuna ari Isra malempang, ari Mi'raj mah. Jadi lamun naik eta ngaranna tadi ge abdi naik di handap ka luhur eta Mi'raj. Tuh di handap ka dieu naik berarti Mi'raj. Gedung ibu-ibu balik ka imah, naik ke tempat sare berarti ibu Mi'raj. Geus ngedengna kasur salaki ngaharewas, mamah papa hayang Mi'raj kudu ngarti. Mun bapa hayang Mi'raj berarti bapa hayang geus ngarti kuarima. Gaya seutik Pak, mah Mi'raj yuk. Kayak diturutan ku ibu-ibu ya. Betul apa tidak? Atuh teuing. Rasulullah naik kana eta taraje. Mangkat tibalah Rasul di langit yang pertama. Di langit kahiji Rasul pendak sareng Nabiullah Adam alaihissalam. Catat Bu.
Langit kahiji aya Nabi Ad. Summa urija ila sama isaniyah, naik ke langit kedua aya Nabi Isa jeung Nabi Yahya alaihis. Naik deui ka langit anu katilu aya Nabi numpang kasepna saha? Oh nyaraho ari kanu kasep mah. Emang nu kasep Nabi Yusuf ieu lain salaki urang. Nabi Yusuf. Nabi Yusuf terkenal dengan ketampanannya. Tapi sakasep-kasepna Nabi Yusuf tetap tidak bisa mengalahkan kekasepan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sebabnya? Karena Allah menciptakan kekasepan segede endog. Contoh ieu. Ieu kekasepan dibelah dua, belah. Nu sabelah dipasikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu sabelah deui dibelah deui, plak. Nu sapasi dipasikeun ka Nabi Yusuf alaihis. Nabi Muhammad sabelah, Nabi Yusuf sapasi. Ieu nu sapasi deui sesana dicacak-cacak, diwalang-walang, diletik-letik, dibubuk-bubuk, diaur-aur ke alam dunia, di ujung wetan sampai ujung kulon, uyuhan salaki urang kebagian. Di bangsa pasi doang dibagi-bagi. Atuh aya bae urang boga salaki kurang jangkung, kurang mancung dari makan. Betul Bu? Karena sapasi dibagi-bagi. Namun anu ngomong cenah geuning salaki urang mah goreng pisan Ustazah. Moal salah keur dibagi ka kasepan keur hees salaki sorangan mah. Jadi nato kebagian. Betul. Langit katilu Nabi Yus, langit kaopat Nabi Idris alaihis, langit kalima Nabi Harun alaihis, langit kagenep Nabi Mu, langit katujuh Nabi Ibro. Apa mau lamun diulang deui? Langit kahiji Nabi cakep. Nu kadua Isa jeung Yahya. Nu katilu Yasab Yusuf emang batur sorangan. Nabi Yusuf alaihis opat. Hayu deui Idris. Nabi Idris alaihis. Langit kalima atuh poho deui Ustazah. Nabi Harun alaihis genep. Nabi Mu tujuh. Geus nepi ka langit katujuh. Barang geus di langit katujuh Rasulullah naik deui. Ka mana? Inda sidratil muntaha. Atuh terus pan ieu pancan eureun no. Teu aci balik deui. Inda sidratil muntaha. Ayah genap kali ngapan mah. Yadaha jannatul ma'wa. Enggak ceng, geus ngapel. Mah dibere ponok hayang lojor. Dibere lojor eungak. Serba salah. Rasulullah naik ka Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha Rasul pisah sareng malaikat Jibril. Bril, tunggu kami di dia. Siap ya Rasulullah. Kunaon Jibril tadi bawa? Teu diizinkan ku Gusti. Hanya Nabi Muhammad saja yang diizinkan masuk. Kemudian Rasulullah naik deui kana luhureun Sidratil Muntaha. Kamu ka awang-awang, ka rop-rop, ka bakosain, dan ujungnya ke alam lahud, alam yang paling tinggi eueuh deui alam kadituna. Ya guys nepi ka alam nu pangluhurna Bu. Syariat urang dariuk di dia tapi hakikat urang geus naik ka luhur. Betul apa tidak? Di alam lahud Rasulullah pendak sareng zat Allah Subhanahu sajidan. Sujud Rasul di hadapan Allah. Ketika sujud Allah berkata kepada Nabi kita, "Ya Muhammad, sal tu'ta." Naon cenah eta sal tu'ta teh? Muhammad, anjeun ayeuna geus aya di payuneun kaula, sok geura barang penta hayang naon ku kaula diijabah. Jadi Rasul teh ditawaran hayang naon cenah anjeun Muhammad sok geura ngomong ku Allah bakal diijabah. Rasulullah ngajawab, "Ya Allah Gusti, abdi mah alim harta banda, alim pangkat, alim jabatan, tidak mau kemewahan, tidak mau harta benda, tidak mau emas intan berlian, tidak mau uang yang banyak, alimen Rasulullah." Terus sayang naon atuh anjeun Muhammad? Ya Allah Gusti,
abdi mangan saukur hoyong umat abdi sadayana diasupkeun ka jero surga. Alhamdulillah. Bager teu nabi ka urang Bu. Sakitu bagerna eta rasul yang didahulukan adalah umatnya. Jadi rasul hayang urang kabeh asup ka surga. Kumaha cek Allah, Muhammad lamun eta anu dipikahayang ku anjeun ku kaula diijabah. Jadi umat anjeun sadayana bakal diasupkeun ka surga termasuk urang dieu kabehan. Ya Allah ya Rabbal. Naon deui gara ngomong Muhammad? Aya keneh 3 pamenta kaula cek rasul. Naon pamenta anjeun anu 3? Akhir surat Al-Baqarah anu ibu-ibu sok mararaca teh sok maca apal teu anu mana cenah Bu Haji? Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Hiji cenah nu kadua Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Hiji deui Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Osok maca doa eta osok. Arapal doa eta apal. Aju nyaraho artina. Allah, orang teu nyaho. Kieu ya, kurang leuwih kieu. Bo, dangukeun. Eta pamenta Nabi ketika Isra Mi'raj jeung diijabah tilu-tiluna ku Allah. Hiji, Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah Gusti, ulah disiksa umat kaula anu nyieun dosa tadi haja, jeung dosa anu poho hampura ya Allah. Cek Kangjeng Nabi. Kumaha cek Allah? Dihampura ku kaula. Jadi umat Nabi Muhammad lamun nyieun dosa teu dihaja atawa dosa dosa teu anu kapohoan eta ku Allah diham. Alhamdulillah. Lamun ibu nyieun dosa poho dihampura ku Allah Bu. Asal beneran pohoanana. Ibu keur puasa barang dahar. Nyieunnan kue itu kue ieu kue teh kue bengek. Beres nyieun kue ibu teh ngasaan poho. Keletuk ge ngadaharan gagetas. Aya gagetas di dia aya. Barang geus menang sakeler eta, datang anakna. Cak anakna, "Ma, emang mah teu puasa? Geuning eta ngadaran kue." Astagfirullah tong, Aceng, mah kepohoan, kumaha ieu mah geus beak sakeler. Asal bener pohoanana eta puasa henteu batal. Asal bener bae pohona. Tapi lamun misalnya kieu kumaha? Kudu ngadahar deh heula. Cak anakna, "Ma, ma pan keur puasa. Kunaon eta barang dahar?" Astagfirullah jang, ma pohoan. Ke heula atuh mah nginum heula caritana. Kunaon? Ih. Pani disimpan diri kan pi urang di leutnya. Atuh mohon kitu. Nginum heula tak mana? Kumaha eta? Batal eta mah. Sabab nginumna sanggeus inget. Makanya ibu lamun bulan puasa kepohoan teu batal. Ngajan beak sanggup bakul oge. Atuh nu mikir sabakul poe teh lain poho amda sia meureunna. Ngadua bae bulan puasa sing loba pohonya. Oh. Jadi lamun urang poho atawa teh dihaja dosa dihampura ku Allah. Nu kadua, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ya Allah Gusti, ulah disiksa umat kaula anu nyieun dosa di dunia. Di dunia tong wakadi disiksa umat kaula ya Allah. Ulah kau siksa umatku seperti umat Nabi Ayub. Umat Nabi Ayub lamun ninggalkeun salat sawaktu langsung disapa ku Allah jadi monyet, langsung buntutan. Tapi umat Nabi Muhammad teu aya anu dikontanan siksaanana. Betul apa tidak? Padahal urang dia loba anu teu salat tapi teu aya anu buntutan. Teu aya anu jadi monyet. Betul tidak? Karena apa? Doa Nabi diijabah. Keur di dunia mah tenang bae heulanan, di akhirat mah lain deui eta mah. Diitung. Betul, Bu? Nu katilu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Allah, jangan kau berikan cobaan kepada umatku di luar batas kemampuannya. Jadi urang mah diberi cobaan ku Allah eta geus pasti kuatnya hareupanana. Betul, Bu? Karena Allah tidak akan memberikan cobaan di luar batas tilu-tiluna ku Allah diijabah.
Sanggeus kitu cek Allah, geus Muhammad ayeuna geura balik. Bejakeun ka umat anjeun mun hayang salamet asup ka surga, jalankeun parentah ti kaula. Naon parentahna? Khamsina sholatan, 50 waktu salat. Jadi Kangjeng Nabi dipasihan ku Allah tugas salat 50 waktu jeung urang kabehan umatna. Beres narima tugas, Rasul turun ka malaikat Jibril. Jibril, hayu urang balik. Siap ya Rasulullah. Henteu kitu dialogna mah di ditu mah henteu kitu. Ieu mah urang bae nu ngomong ya. Supaya kahati ku kabehan, betul. Atau ngomong mah bahasa Arab. Namun abdi dirinya harus bahasa Arab atuh pan moal ngarti nu hadir. Deui na abdi teu bisa. Geus kitu Rasulullah turun ka langit ka-7 aya Nabi Ibrahim. Diam saja Ibrahim, no comment, tidak ngomong. Turun ke langit ke-6 aya Nabi Musa. Nabi Musa maraji naros. Muhammad, ta'ali Muhammad. Ta'ali bisur'ah. Naon ta'ali teh, Bu? Oh ka dieu. Nu nyahoan eta berarti ex Saudi. Ka dieu Muhammad nyamperkeun Rasul. Aya naon Nabi Musa? Kaula mah hayang naros meunang naon anjeun ti Allah oleh-oleh. Maka Rasul ngajawab, kaula jeung umat kaula diwajibkan ku Allah salat fardu 50 waktu. Kaget Nabi Musa. Loba-loba teuing Muhammad. Mun 50 waktu asal mah umat anjeun mah moal kuateun. Emang kunaon kitu? Umat kaula ge nu jangkungna 18 meter teu kuateun Muhammad. Lah komo umat anjeun, emang kunaon umat kaula? Umat anjeun mah aripis kaimananana. Umat anjeun mah lemah fisikna. Umat anjeun mah leutik awakna, tapi galedeh hutangna. Cak Nabi Musa, tapi bener kan? Atuh heumun gitu. Terus kumaha atuh kaula ieu Nabi Musa? Mending balik deui ka Allah ulah waka ka dunya karunya umat anjeun moal kuateun salat 50 waktu. Akhirnya Rasulullah nurut ka Nabi Musa karena karunya ka urang. Akhirnya Rasul kembali irji' ila rabbik, babalik ka Gusti. Barang nepi ka Allah, kunaon Muhammad balik deui? Gusti, abdi nyuhunkeun salat ulah 50 waktu. Umat abdi moal kiateun, umat abdi mah leutik awakna galedeh hutangna ya Allah. Kumaha cek Allah? Lamun eta kahayang anjeun ku kaula diturut dikurangan 5 jadi 45. Geus 45 balik deui ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa kumaha? 45 moal kuateun Muhammad loba teuing. Balik deui. Rasul balik deui ka Gusti Allah. Naon Muhammad balik deui? Kurangan deui ya Allah. Dikurangan deui 5 jadi 40. Balik deui ka Nabi Musa moal kuateun 40 ge. Balik deui ka Allah. Bulak-balik. Nepi ka 8 kali balik. Setiap balik 5 waktu dilingitkeun ku Allah. Akhirnya anu 50 ngan nyesal 5. Cek Allah Muhammad eta salat ayeuna mah 5 waktu tapi ganjaran anak moal dikurangan tetap 50 waktu. Alhamdulillah salatna 5 waktu ganjaran anak tetap 50 waktu. Akhirnya Rasulullah kembali ke Nabi Musa. Kumaha Muhammad 5 waktu ayeuna mah Nabi Musa kaula rek ulah wa kamu moal kuateun umat anjeun mah moal kuateun 5 waktu teuing moal kuateun. Tapi cek Nabi kaula moal balik deui era geus 8 balik bolak-balik wae. Di 50 nepi ka ayeuna 5 geus 5 tabaliknya bea kabeh meureunnan. Geus ayeuna mah kaula rek balik mawa ieu salat anu 5 waktu. Itulah keputusan Rasul waktu itu membawa salat 5 waktu ke alam dun. Nepi ka ayeuna ge urang sadena umat Rasul wajib salat 5. Ieu salat dibikeun ku Allah di tempat anu pangluhurna, maka sajalma anu salat bakal diluhurkeun darajatna. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi kesimpulan ngaji pada malam hari ini, hasil daripada Isra Mi'raj itu adalah salat fardu 5. Di samping eta urang kudu daek balalager, daek sodak, bakal diganti 700 kali lip. Nu kadua ulah karoret bisi digiring jiga sato di paraban kayu dorek jeung ruhak neraka jahanam. Terusna ulah daek ninggalkeun salat, sabab lamun ninggalkeun salat ieu sirah urang digeprek ku malaikat. Ulah sok ngarinjem duit riba, sabab duit riba urang bakal dilelepkeun dina cai getih cainana bari jeung dibaledogan ku malaikat. Aya deui awewe anu sok panjang letahna di kucuran cai panas adalah awewe nu sok nyarekan salah. Kaharti acan do, kaharti acan. Gas, lamun geus ngarti ngeusan ngajina. Pancek guru abdi kitu saja mun cara matanya jamaah ngartieun encan. Lamun jawabanna geus ngarti ngeusan ngajina karena geus kaharti, matak naros ngarti encan. Cek guru abdi ge kitu. Ustazah mun cara matanya jamaah ngartieun apa encan. Lamun jawabanna encan ngarti ngeusan sia kacape-cape ti tata jeung ngocoblak wae. Paknya teu ngarti keneh wae. Geus, ku ari ngarti teu ngarti bodo teuing kana waktuna geus peut.
ayah babak kedua gedeng ibu ulama ka arwih, mungkin guru kita nanti lebih banyak memberikan ilmu kepada kita semuanya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan apabila banyak kata-kata kurang berkenan dalam hati ibu bapak sekalian. Abdi nyuhunkeun dihapunten anu sageng-agengna. Bade ngapunten bade kica-kica dina bilik kumaha mindahkeunana. Panitia abdi rek balik geura siapkeun bawaeunana. Billahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.